Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun, nami abdi Dina Nadiah ti kelas 12 MIPA 8, bade nampilkeun drama anu judulna Jadi Juri MTQ. Wilujeng nyakseni. Assalamualaikum, punten. Waalaikumsalam. Eh, Pani, hayu mangga kalebet. Hatur nuhun, Din. Mohon. Kumaha kabarna, Din? Alhamdulillah damang. Pani kumaha kabarna? Alhamdulillah damang, Din. Oh, mohon, alhamdulillah. Eh, bade ngaleueut naon? Henteu kedah lah, dengan sakedap. Mohon atuh. Jadi kieu, Din. Kan sakedap deui teh masjid desa teh bade ngaayakeun PHBI nya eta muludan. Mohon. Dina tiasa henteu jadi juri dina raraga MTQ tingkat SD? Acarana dinten naon, Pak? Dinten Sabtu kaping 21 November. Alhamdulillah tiasa kaping sakitu mah. Muhun atuh, alhamdulillah ai tiasa mah, Din. Muhun, alhamdulillah. Rerencangan remaja masjid daramang teu kabarna? Alhamdulillah, Din, daramang. Syukur alhamdulillah atuh. Tos lami teu papendak sareng rerencangan remaja masjid. Oh, muhun, Din, nya entos atuh nya, bade mulih heula. Muhun, Pan. Salam kanggo mamah bapa di bumi nya. Muhun, Din, hatur nuhun. Muhun, samulihna. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Din.